برضا الله تعالى وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلوات الله عليه وسلم والمتصدقات لإقامة الدين. جزاكم الله أحسن جزاء الله وجعل ذريته بذلك الصالحين. نفعنا الله بعلومهم وبكرامتهم وغفر ذنوبهم وستر عيوبهم ونور الله قبورهم بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amir lisani bidikrika wa khasatihi wa qalbi wa sirri bi ta'atika. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al nafsi mutmainnatan tu'minu bil liqa'i wa tarda bil qada'i. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Jamilni ya badi'us samawati wal ardi ya dal jalali wal ikramil fasahati wal balagati wal bara'ati wahlul 'uqdatam min lisani biriqatin rahmatin thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illallah ma sya'allah la yasrifu su'a illallah ma sya'allah wa ma bikum min ni'matin faminallah
Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la maqluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim, tawakkalna 'ala Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yahtua. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkung tipayun urang sadayana muji syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, urang sadayana ku Allah dikudratkeun, dirodahkeun tiasa kempel dina ieu tempat anu mulya. Mudah-mudahan kempelna urang sadayana masih ngajantenkeun wasilah kana kenging rahmat, ridho, magfirah sareng surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam, pengikis habis kemusyrikan, pendobrak-dobrak kebatilan, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teka kantun ka keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, tugdugika urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para alim ulama al-mukarram wal mukarramah alladzi lam yudkar ismuhum ta'diman wa takriman, anu kusim kuring dipihormat alayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Para ibu, para bapak anu sami-sami kusim kuring dipihormat, oge para pamuda sareng para pamudi, urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa ta'ala dina wengi ayeuna. Mudah-mudahan urang sadayana wabil khusus anu hadir di tempat dipaparin yuswa anu panjang berbarokah. Amin. Sadayana tiasa angkat ka kota Mekah. Amin. Tiasa tawaf di Ka'bah, mabit di Musdalifah, sa'i di Safa sareng Marwah. Sadayana tiasa nenggor jumroh Aqabah, tiasa ziarah ka Madinah, tiasa pulang lagi ke rumah. Bapak-bapak hoyong ibadah haji, ibu-ibu hoyong ibadah haji, cing rajin maca surat Yasin, surat Waqi'ah, surat Al-Mulk, surat An-Nahl, surat Sawah, surat Imah, nabung daftar insyaallah berangkat haji. Pulang dari haji, pulang lagi ke rumah, beli sawah, beli mobil mewah, istri
Satuju bapak-bapak tuh, ibu-ibu satuju, ibu-ibu geus calangat terjadinya. Gaduh keturunan soleh tur soleha, maut husnul khatimah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadayana tiasa ngalaksanakeun kewajiban. Teu aya sanes urang sadayana hadir ka ieu tempat nandakeun bahwa dina manah para ibu, dina manah para bapak, oge dina manah para pamuda sareng manah para pamudi aya nur cahaya keimanan. Sabab lamun dijawabna ku iman, mangka teu aya halangan. Poek tiasa dibatrean, hujan tiasa dipayungan, leur tiasa diitekan demi hadir kana ieu tempat anu mudah-mudahan cingjantan wasilah kana dihampurana dosa urang sadayana ku Allah, amin. Mana buktosna ketika urang hadir ka ieu tempat nandakeun bahwa dina manah para bapak sareng para ibu aya nur cahaya keimanan. Ketika Allah ngadau dina Al-Qur'an, saur Allah dina Al-Qur'an, aqimus shalat, lakukeun ku anjeun salat. Urang kersa ngalaksanakeun ibadah salat. Naon margina urang kersa ngalaksanakeun ibadah salat? Sabab dina diri urang aya nur cahaya keimanan. Saur Allah dina Al-Qur'an, wa atuz zakat, kaluarkeun ku anjeun zakat. Urang kersa ngaluarkeun zakat. Naon margina urang kersa ngaluarkeun zakat? Sabab dina diri urang sadayana aya nur cahaya keimanan. Saur Allah dina Al-Qur'an, kutiba alaikumus syiyam, lakukeun ku anjeun ibadah haji. Kutiba alaikumus syiyam, lakukeun ku anjeun puasa. Wa atin fil nasi, lakukeun ku anjeun ibadah haji. Urang kersa ibadah haji, urang kersa ngalaksanakeun puasa. Naon margina? Margi dina diri urang dina mana urang aya nur cahaya keimanan. Nya kitu deui urang hadir ka ieu tempat sejak thalabul ilmi, sejak mencari ilmu. Teu aya sanes dina manah para bapak, dina manah para ibu sadayana aya nur cahaya alhamdulillah. Matak dina doana oge, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Gusti, keimanan anu parantos dipasikeun ku Gusti ka abdi tetepkeun. Bahkan keimanan anu parantos dipasikeun ku Gusti ka abdi tambihan dugikakeun tiasa kacandak maut nu dinamian maut husnul khatimah. Ibu-ibu barade maut, bapak-bapak barade maut, ibu-ibu bapak-bapak ti payun sim kuring ti pangker mangga atunya. Sim kuring ti pangker atau bapak-bapak ibu-ibu ti payun mangga. Tawa sim kuring saatos bapak-bapak ibu-ibu, oke, eta mah jadi masalah. Saha intina urang bakal naon? Bakal mah. Kuhalna sakitu mangpang-mangpang urang hirup di alam dunia, dipasihan kesempatan ku Allah yuswa. Urang dihirupkeun ku Allah, dirizkian ku Allah, cicing di tempatna Allah, engke urang bakal kembali ke Allah. Mangka ku urang sadayana lakukeun ibadah di alam dunia ku jalan dina bulan Rajab ayeuna sejak ta'diman wa takriman wa tasyrifan wa mahabbatan, ngagungkeun ngamulyakeun karena cinta ka Kanjeng Rasul nyaeta dirayakeunna diisrokeun sareng dimi'rajkeunna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timbul pertarosan naon ari Isra. Isra teh ceuk santri mah kabagi kana dua. Hiji aya Isra ceuk lugot, dua aya Isra ceuk istilah.
Ari Isra cek lugot mah kadar-kadar lempang. Lempang ka mana wae Isra cek lugot tapi ari nu dimaksud di dieu mah Isra cek istilah nyaeta siruhu sallallahu alaihi wasallam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Berjalan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram dugi kakeun Masjidil Aqsa. Naon ari Mi'raj? Naik. Rasul ku Allah diisrokeun sareng dimi'rajkeun diperjalankeun sareng diangkat Rasul ka langit. Bahkan lamun aya jalmi inkar kana ayana Isra, maka kufur sabab didawukeun ku Allah dina Al-Qur'an. Tapi lamun aya jalmi inkar kana ayana Mi'raj, maka termasuk jalmi anu fasik ataupun jalmi anu ngalakukeun dosa gede. Matak dina dawuhan Allah dina Al-Qur'an ge subhanalladzi. Makna subhanalladzi hartosna bisa lita'ajub. Hartosna ketika orang melihat keindahan, ningal keindahan anu parantos diciptakeun ku Allah, maka ucapkeun ku urang subhanallah. Allah nyiptakeun langit 7 lapis, Allah nyiptakeun bumi 7 lapis, berikut isina termasuk urang adalah ciptaan Allah. Maka subhanalladzi, luar biasa ciptaan Allah. Allah nyiptakeun dina diri urang. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Bahkan diperkuat dina kitab Jauharut Tauhid, pangdur ila nafsika summan taqil lil alimil uluwi summa supli. Tapakuran heula naon anu aya di diri urang. Pandur ila nafsika, tapakuran naon anu aya di diri urang. Allah nyiptakeun anu aya di diri urang teh soca sareng ningalna tapakuran teu pernah urang meuli oli kanggo soca. Luar biasa ku ayana syariat soca, urang tiasa melihat keindahan dunia. Allah nyiptakeun cepil, urang tiasa nguping ku cepil. Luar biasa urang tiasa ngupingkeun lantunan ayat suci Al-Qur'an, tiasa ngupingkeun sholawat ku ayana cepil. Mangka kupingkeun eta cepil teh kana kakuduana kana anu diparentahkeun ku Allah. Allah nyiptakeun pangambung jeung ngambeuna, urang tiasa ngambe mana nu seungit jeung mana nu bau. Ku syariat aya pangambung bari kohokna oge kahandap teu kaluhur. Lamun kohokna kaluhur pas aya hujan teh kekerepakan. Luar biasa ciptaan Allah. Allah nyiptakeun lisan jeung rasana, mana rasa amis mana rasa pahit, itu ciptaan Gusti Allah. Allah nyiptakeun panangan jeung kepatna, nyiptakeun sampean jeung lengkahna. Pangdur ila nafsika, tapakuran anu aya di diri urang sadayana anu aya di diri urang ciptaan Gusti Allah, can kasukuran bisa ge ngarengkap urang. Belum tentu bisa bersyukur urang, bisa ngarengkap oge, bisa ngiseup, bisa gerak, bisa usik, bisa nguping. Pangdur ila nafsika. Beres urang napakuran kana naon anu aya di diri summan taqil lil alimil uluwi summa supli. Tapakuran anu aya di luhur, tapakuran anu aya di langit teh aya bulan, aya bentang, aya matahari, aya aras, aya kolam, aya lauhul mahfuz. Beres napakuran anu aya di luhur summa supli, tuluy anu aya di handap aya gunung, aya lautan, aya manusia. Itu adalah ciptaan Gusti Allah anu kudu ditapakuran kurang supaya urang tiasa ma'rifat ka anjeunna. Matak subhanallah. Kadua makna subhanallah, subhanalladzi bisa litanaju. Hartosna litanaju teh ngabersihkeun. Lain berarti ngabersihkeun Allah ku urang da teu dibersihkeun ge Allah mah tos bersih tos suci. Tapi urang ngabersihkeun amayasipun anu mana orang-orang kafir geus nyipatan ka Allah. Bahwa cek orang kafir teh Allah pangeran teh aya Tuhan ayah, Tuhan ibu, Tuhan anak. Bersihkeun kurang Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bersihkeun tina sifatan-sifatan orang-orang munafik. Bahkan patekadan hati urang oge kudu dibersihkeun. Terkadang dina hati urang timbul kamusyrikan, timbul kakufuran, gara-gara urang terlalu tatagenan kan jadi makhluk, gara-gara urang boga patekadan aya di tapak damel salian di Gusti Allah. Contoh
urang ketika tuang ngayakinkeun nu ngawaregkeun kana patuangan teh lain Allah, tapi sangu urang ketika nu nyegerkeun kana tenggorokan teh lain Allah, tapi cai urang ketika berobat anu nyagerkeun kana penyakit urang teh lain ayeuna Allah tapi obat. Ketika urang diberek kapinteran nu minterkeun teh lain Allah tapi guru tapi kitab tapi ku getona urang, maka eta geus musyrik. Bersihkeun diri urang. Sangu ngan saukur syariat, cai ngan saukur syariat, obat ngan saukur syariat, sadayana ku Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Sabab teu karasa sok timbul di diri urang teh sifat musyrik. Contoh, urang berangkat ka hiji tempat tuluy hilap teu nyandak HP atanapi teu nyandak artos atanapi ATM, boga rasa bahwa dina diri teh aduh kumaha ieu teh barang bawa ta eta teh geus naon? Geus musyrik. Sabab ngaboga kayakinan anu matak ngabungakeun jeung nu matak nenangkeun teh makhluk lain Gusti Allah. Matak hati-hati tuluy kurang keimanan eta jaga kurang ulah sampai kakeun ayat timbul musyrik dina diri urang. Sabab saeutik oge mengkol akidah urang maka bisa jadi kufur. Maka dina Isra Mi'raj teh aya salat. Ketika urang ngalakukeun salat ngucapkeun Allahu Akbar, takbir, ngagungkeun Allah, ngamuliakeun Allah, tapi terkadang dina hate urang ngahinakeun Allah. Lisan ngucapkeun Allahu Akbar, hate terkadang urang ngahinakeun Allah. Buktina mana? Ketika urang takbir salat Allahu Akbar, dina hate boga kayakinan kumaha isuk can boga jang bayareun, can boga jang dahar, can boga jang bayar sakola, can boga jang jajan, can boga jang itu jang ieu. Patekadan sapertoskeun kitu ngahinakeun ka Allah sabab teu yakin bahwa Allah bakal ngarizkian. Padahal lisan urang ketika salat teh ngucapkeun takbir Allahu Akbar, tapi hati urang ngahinakeun Allah. Rek kumaha diijabahna doa urang lamun urang ayeuna masih kene ngahinakeun Allah. Hartos teh para ibu sadayana, hartos para bapak sadayana, tak mudah-mudahan urang ngadoa ka Allah ku ayana lapad subhanalladzi maha suci dat Allah. Maha suci dat Allah. Allah teh hiji datna, hiji sifatna, sareng hiji dambalanana. Hijina Allah lain meunang ngahijikeun, hijina Allah lain gabungan tina anu sejen. Beda jeung hijina makhluk. Makhluk bisa disebatkeun hiji meunang ngagabungkeun tina anu sejen, makhluk bisa disebatkeun hiji sebahagian tina anu sejen. Contoh, Bu, ibu-ibu aya teu? Bu, ieu curug sabaraha hiji, Bu? Hiji. Laras hiji. Ieu curug disebatkeun hiji teh sabab meunang ngagabungkeun sareng anu sanes. Dina curug aya kuku, dina curug aya kulit, dina curug aya tulang, dina curug aya urat, dina curug aya getih. Kakara disebatkeun hiji naon? Hiji curug. Lamun getih hungkul disebut hiji curug moal. Kuku hungkul disebut hiji curug moal, Bu. Tulang hungkul disebut hiji curug moal, Bu. Urat hungkul disebut hiji curug moal, Bu. Getih hungkul disebut hiji curug moal, Bu. Berarti curug bisa disebatkeun hiji teh lamun meunang ngagabungkeun jeung kulit, tulang, urat, getih sareng kuku. Kakara disebatkeun hiji naon? Curug. Ieu curug sabaraha hiji, Bu? Ibu-ibu araya tuh, Pak, ieu curug sabaraha hiji? Hiji, laras hiji. Tapi hijina ieu curug sebahagian tina anu sanes. Aya jajangkung, aya jari manis, aya cingir jeung aya jempol. Curug hiji disebabkeun hiji teh sebahagian tina anu sejen eta hijina makhluk. Hijina makhluk mah meunang ngagabungkeun tina anu sejen jeung sebahagian tina anu sejen. Yakinkeun ku urang Allah mukhalaqatul hawadisi, Allah wahdaniyat. Hijina Allah lain seperti hijina curug sebahagian tina anu sejen jeung lain seperti hijina curug meunang ngagabungkeun tina anu sejen. Hijina Allah mukhalaqatul hawadisi beda jeung makhlukna. Nu ngadamel ieu bangku sami teu jeung nu ngadamelna. Bangku ieu sami teu jeung nu ngadamelna. Henteu eta cacak di makhluk.
Mata penting ayana Isra Mi'raj teh nauhidkeun diri urang kulapan subhanallah. Tauhidkeun diri urang, yakinkan diri urang. Kunaon Allah nurunkeun ayana panyakit anu teu katingali bentukna, nu teu katingali rupana, tapi buktina aya. Nu dinamian panyakit naon cenah Pak? Corona. Corona teh komunitas randa mempesona. Corona teh cek kiai cek ajengan mah koretna kadina bin sabab karoret timbul we aya penyakit corona. Penyakit corona teh teu katingali tapi naon? Aya. Da anu bisa ngayakinkeun ayana corona eta teh jalmi anu kakeunaan ku penyakit corona. Nu teu kakeunaan penyakit corona mah moal ngayakinkeun ayana naon? Corona. Bisa kurang ditimbulkan karena kemarifatan ka Allah. Jalmi anu bisa ngayakinkan ayana Allah bahwa Allah teh wujud kidam baqo mukhalafatul awadisi. Ketika jalmi geus merasakan bahwa Allah teh nyiptakeun, Allah teh aya, tegasna jalmi anu marifat. Tapi jalmi teu bisa ngayakinkeun kana ayana Allah. Lamun jalmi can marifat can ngayakinkeun kana ayana Allah, can merasakan kana wahdatul wujudna Allah. Itulah mun ditapakuran kurang Allah nurunkeun penyakit. Otak cing jadi bahan akidah urang Ahlussunnah wal Jamaah pertahankeun kurang ulah sampaikan gara-gara corona urang pecat akidah. Aduh, corona mah cenah usaha teh. Gitu kan? Aduh, jadi kieu gara-gara naon teh? Corona itu geus ada mengkol akidah urang gara-gara urang teu bisa menyikapi ketika Allah nurunkeun ujian ka urang sadayana. Kartos teh para ibu, kartos teh para bapak sadayana, maka subhanal ladzi maha suci Allah. Alladzi asra. Allah teh anu parantos ngaberjalankeun. Berarti Rasul digerakkeun, diusikeun, diangkatna ku Allah. Teu aya nu susah bagi Allah. Allah kawasa ngabeungharkeun anu pakit. Allah kawasa nyagerkeun nu gering. Allah kawasa minterkeun anu bodoh. Ketika Allah geus bergerak, mata Rasul oge cek orang-orang kafir mah teu percaya diterangkeun dina kitab baheuna mah oge. Tapi kulantaran cek orang mukmin, cek orang Islam mah kulantaran Allah nu ngaberjalankeunna, cek Allah mah teu aya nu hese. Kun fayakun bikana wa biyakunu ma yakunu. Ku Allah sadayana perkara oge. Bu, ibu, ari sireum mungkin teu karam. Cek adab mustahil, tapi sireum bisa wae tepi ka Arab leres. Lamun dipesakan kudu mangkat ibadah haji, berarti sireum teh diberangkatkeun leres. Ku jalmi dipesakan anu ibadah haji. Lamun ngoronang langsung ka Arab mah mustahil cek adat leres. Walaupun aya istilah mungkin cek akal. Paham para ibu sadayana? Mata Rasul ge diberjalankeun ku Allah. Bahasana ge asra, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Hamba Allah ku Allah dijalankeun. Berarti Rasul diberjalankeunana teh aya lafaz bi 'abdihi. Berarti ruh sareng jasadna. Henteu biruhihi bahasana teh. Lamun biruhi kakalaruna unggul. Lamun jasadna hukum bimayiti berarti. Ieu bahasana bi abdi berarti Rasul diberjalankeun ku Allah teh ruh sareng jasadna. Wajib ditekankeun diyakinkeun ku urang cek Ahlussunnah wal Jamaah. Bu, ibu, bu tunduh teh, teraskeun tong. Bios eueut heula. Pemuda ya. Teraskeun bi'ab Cih para pemuda hari ulang hamba Allah sanes. Hamba Allah sanes jawab atuh. Mekerek karawin. Geus karawin can. Luncan buru-buru bisikan buru kiamat. Ibu, hari ulang hamba Allah sanes. Para bapak hari ulang hamba Allah sanes. Urang hamba Gusti eta mah pengakuan urang belum tentu diakui ku Gusti
Allah. Da anu yakin diakui diabdi hamba Allah mah ku rasul. Urang mah ngaku-ngaku hamba Gusti Allah, belum tentu diakui ku Gusti Allah. Dan diakui hamba Allah ku Allah mah nyaeta rasul, bahasa Nabi abdihi hambaku nyaeta rasul. Urang mah belum tentu jadi hamba Allah. Lamun teu ibadah ka Allah mah paling ge urang mah ngaku sebagai hamba Gusti Allah. Bi abdihi lailan. Ai lailan aya santri di dieu teu. Lapan lailan kalimahna isim nakiro isim marifat. Lain isim nakiro isim marifat. Lapan lailan teh lapatna kalimahna isim nakiro. Sabab teu aya ciri kamarifatan. Lamun rek dimarifatkeun mah kedah nganggo alif lam jadi alail. Kunaon Allah ngabahasakeun lailan ku isim nakiro? Nandakeun bahwa Rasul Isra Mi'raj teh lain sepenuhna malam, tetapi sebahagian malam, teu sepanjang malam. Lapan lailan. Jika dina fikih mah aya al-ma'u bil ma'i. Eta nganggo alif lam. Bahwa syaratna susuci teh bisa sah, suci teh bisa sah salatna lamun susucina ku al-ma'u bil ma'i atawa bahasana teh tahir mutahhir suci tur nyucikeun. Nandakeun aya alif lam al-ma'u bil ma'i teh teu ku sembarang cai susuci teh. Laras teu? Berarti kudu ku cai mutlak, cai anu suci tur nyucikeun. Sabab aya cai suci tapi teu nyucikeun seperti cai kopi, cai gula, cai susu, cai ente. Eta teh cai teh suci meunang diinum tapi teu bisa dipake susuci. Kena-kena beunghar mani ku cai susu, ku cai Sprite, ku cai Coca-Cola, ku cai Bicola, ku cai teh bisa teu? Teu bisa sabab eta cai mah pikeun diinum lain pikeun susu. Berarti susuci teh ku teu sembarang cai, kudu ku cai anu mutlak anu suci tur nyucikeun bae lain mustakmal. Paham para ibu sadayana? Matak dina lailan oge isim nakiro naon sababna teu dimarifatkeun? Sabab nandakeun Rasul Isra Mi'raj teh sepanjang malam tapi sebahagian malam. Di mana ka mana? Naon pangna make peutingnya? Sabab cenah ceuk ulama ahli tasawuf mah panghadena saah teh lamun dibandingkeun jeung beurang eta teh alus keneh peuting. Matak dina ngadoa teh ahli-ahli zikir ka Allah mah dina waktu wengi teh cara karulan seueur zikir ka Allah itu. Tak Isra Mi'raj teh laila dina waktu wengi. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Di mana ka mana Rasul Isra teh? Di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Anu mana masjid anu diistimewakeun, anu diagungkeun ku Allah? Masjid teh aya 3. Hiji Masjidil Haram anu aya di Mekah, 2 Masjidil Nabawi anu aya di Madinah, katilu Masjidil Aqsa anu aya di Palestina. Bahkan cenah ceuk sapalena ulama mah aya masjid nomor kaopat nilaina teh nyaeta masjid anu mana di eta masjid teh tiap waktu salat diadekeun berjamaah, maka eta masjid termasuk nilai nomor kaopat di antara kemuliaan masjid anu 3. Kunaon Rasul Isra sareng Mi'raj di masjid dugikakeun masjid. Dalam cek santri mah lain masjid, masjid cenanya termasuk sad mukhaliful qiyas nol istiamal eta teh. Ngan kulantaran jalim kapake jadi masjid we kudu nama masjadun tempat sujud. Naon sababna Rasul Isra sareng Mi'raj di masjid ka masjid. Teu ti masjid ka bumi atawa ka pasar atawa ka sawah atawa nepi ka kebon. Isyarah ke urang sadayana para ibu para bapak sadayana bahwa urang sadayana sebagai umat Rasul, sebagai umat akhir zaman anu iman ka Allah jeung ka Rasulna ulah jauh ti masjid. Ulah jauh ti mas kudu loba di mas. Ngan lain berarti unggal poe 24 jam cicing di masjid laras teu. Meureun teu dicarekan ku pamajikanna teu usaha di masjid we laras teu. Maksudna ulah jauh ti masjid teh ketika urang keluar ti masjid datang waktu sholat buru-buru ke masjid deui. Ulah aya istilah alusna pikeun pameget sholat di imah eta teh sok resep sholat di imah teh nya. Amun pameget sholat di imah
pamegat solehah lain pamegat soleh nya maka kudu dimukenaan kudu namanya minal masjidil haram minal masjidil kumaha cenah istri mah jarang ka masjid berarti urang kudu hate cuman tel ka masjid kumaha ari cuman tel ka masjid ketika masjid butuh bantuan semen, butuh bantuan bata, butuh bantuan gesik, tenaga pemikiran emutan, maka urang pangpayuna ka masjid ngabantu. Itu jalmi anu teu jauh di masjid tegesna hate cuman teu ka masjid. Bahkan lamun kurang ditafakuran ketika kejadian tsunami, ketika kejadian longsor di mana-mana, ternyata masjid mah teruntuh. Ternyata jalmi-jalmi anu di jero masjid mah ayeuna teu cilaka, teu maraot bahkan salalamat. Itu ku Allah dibuktikan bahwa jelema lamun loba di masjid atanapi jalmi loba cuman ke dirina ka masjid, maka eta jalmi teh bakal salamat. Bapak-bapak hoyong salamat hanteu. Ibu-ibu hoyong salamat hanteu. Maka cing loba ka masjid. Atanapi perhatian kamas minal masjidil harami ilal masjidil aqsa dugikakeun masjidil aqsa anu mana masjidil aqsa nuju di kepungkoran orang Yahudi tapi suatu saat eta masjidil aqsa ku Allah bakal di umat Islam kendi bakal aya kemenangan umat Islam ketika turuna Imam Mahdi. Sabab waktu kapungkur ge eta Masjidil Aqsa pernah dikuasai ku umat Islam anu dipimpin ku panglima Islam Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi berangkat tanggal ayeuna 5 Ramadan beres-beres tanggal 15 Ramadan Syekh Yusuf Salahuddin Al-Ayyubi kantos menguasai Masjidil Aqsa alladzi barakna anu mana Allah bakal ngaberkahi. Naon ari barokah? Barokah teh ziyadatun fil khair, tambah-tambah kehalusan. Ketika urang gaduh rizki, tuluy rizki urang kurang dituang. Sabada urang nuang rizki, sabada urang eueut rizki, sabada urang nganggo rizki, tuluy urang jadi rajin ibadah. Ciri rizki anu dituang kurang teh barokah. Ketika orang gaduh harta bro di juru bro di pantong alaya di tengah imah, si jabrik di pipir, si jamrong di kolong lubak libuk. Cek paribasa nama rumahna bertingkat-tingkat, mobil sedan na menkilat emasna berkorat-korat, uangna berlipat-lipat. Manehanana rizkina, hartana dipake ibadah. Ciri eta jalmi teh hartana barokah. Ketika jalmi dipapariran kesehatan, tuluy tina ladang barokahna eta kesehatan, manehanana daek ngalakukeun ibadah, rajin ngalaksanakeun taat, ciri sehatna, ciri umur panjangna barokah. Matak dina diri urang, lamun urang kedul ibadah, padahal urang umur panjang, padahal urang sehat, harta urang roba, tapi urang maksiat wae, ciri hirup urang, umur urang, rizki urang teu barokah. Matak sadayana ge hayang barokah. Matak dina rizki mah wa barokatan fi rizki, teu aya wa ziyadatan fi rizki, aya oge dina ilmu wa ziyadatan fil ilmi mah. Rizki mah barokah saeutik mah loba nyesa cek bahasa kolot mah kitu. Mudah-mudahan urang sadayana diberkahkeun ku Gusti Allah. Alladzi barakna haulahu linuriyahu. Mudah-mudahan urang sadayana diberkahkeun wabil khusus anu hadir di tempat umumna nama sakabeh jami'il muslimin wal muslimat ku Allah diberkahkeun naon sababna Allah ngaisrokeun jeung ngami'rajkeun linuriyahu min ayatina sabab Allah rek nembongkeun tanda kakawasaan anjeunna ka makhlukna tanpa disadari kapungkur urang nuju sakola SD SMP jeung SMA bahkan urang dibanggakeun anu bisa naik ka bulan Neil Armstrong. Wah luar biasa. Lebih kakeun orang-orang Inggris sarombong, orang-orang Amerika sarombong bisa naik ka bulan. Nu padahal anu kudu dibanggakeun ku urang, anu kudu diistimewakeun ku urang. Lain ngan saukur naik ka bulan, bahkan dugi kakeun langit ka-7, bahkan dugi kakeun aras, bahkan dugi kakeun Sidratul Muntaha. Rasul diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Itu hamba Allah anu kudu kurang leuwih dibanggakeun daripada umat orang Amerika anu ngan saukur bisa naik ka bulan. Bahkan cek ahli penelitian mah kunaon ayeuna loba HP.
Kunaon ayeuna loba TV nandakeun bahwa Rasul diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Allah. Min ayatina itu tanda kekawasan Allah anu kudu kurang ditafakuran. Da moal kaharti ku akal, secara akal logika mah moal kaharti. Da akal terbatas, da ari akal mangan saukur pikeun ngabantu hungkul, tetap dijawabna kudu ku iman. Jika motor, para bapak gaduh motor henteu, pamuda-pamudi gaduh motor henteu. Seueur jalmi anu gaduh motor tuluy teu aya kilometeran, lamun dina cai mah termometer. Fungsi jeung gunana kilometer jeung termometer teh pikeun naon? Pikeun ngukur lamun motor atau napi mobil sejauh mana kecepatan eta mawa mobil jeung motor, lamun termometer setarik mana eta cai. Tah akal teh diibaratkeun kilometer jeung termometer ngan saukur bahan ukuran. Da sok sanajan teu aya kilometeran jeung termometeran, loba mobil, loba motor nu maraju. Mata ulah hayang kaharti ku akal wae. Tapi kudu dijawabna ku iman tanda kekawasan Allah mah. Da geuning di makhluk oge sesuatu anu aya teu katingali ge karasa ayana, contoh angin, contoh hitut. Terang warna hitut teu, tapi aya teh hitut. Karasa baunya. Warna itu mah terang leres teu kajaba hitutna jeung bukurna meureunnya. Paham teu? Nu zamina busyat teh gitu. Itu aya, tapi teu katingali. Itu di makhluk, cacat di makhluk. Mata tanda kekawasan Allah teu kudu hayang kaharti ku akal. Ku ayana langit jeung bumi oge, ieu teh geus nandakeun tanda ayana nu nyiptakeunana. Saha anu nyiptakeunana? Allah. Nandakeun bahwa anu diciptakeun ku Allah teh makhluk hawadis sababa robah al alam mutagoyir wa kul mutagoyir hadisun yuntiju anal alam hadisun. Itu kan cek dina mantek oge ari alam eta anyar, setiap anu anyar eta pasti robah. Atuh kesimpulanana anu anyar teh eta teh anyar, bakal ruksak bakal robah. Urang robah lin baheula mah urang teh ngora jag-jag waringhas soca awas cepil jelas mah paling has. Ayeuna mah kadang soca urang berkurang ningalna cepil urang kurang ayeuna ngupingna leres. Bahkan mah pah urang oge geus kurang ajer leres teu. Nandakeun bahwa urang teh makhluk Allah, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Itu tanda kekawasan Allah. Innahu huwas samiul basir. Yakinkeun ku urang bahwa Allah dat anu sami, dat anu basir. Naon ari sami? Yakinkeun ku urang Allah nguping, ngan ngupingna Allah lain seperti urang mah ngupingna ku cepil, Allah mah ku sifat samana Allah. Yakinkeun ku urang Allah teh ningal, ngan ningalna Allah lain seperti ningalna urang mah ku soca, Allah mah ku sifat basorna Allah. Lamun urang geus boga rasa keyakinan dina hate, boga rasa ditingali, ditetep, dikuping ku Allah, maka eta jalmi bakal kakeunaan kumaha muqarabah. Engkena jalmi anu sering deus ka Allah. Boga rasa ditingali, ditetep ku Gusti. Kunaon urang ayeuna wani ngalakukeun salat, likum leos makan keur salat urang mikir kaditu kadieu, Allahu Akbar, aduh loba bayareun, Allahu Akbar can kegero, sami Allahu liman hamida, kumahana can sasakur can ayeuna nyuci, Allahu Akbar, can ke kasawahan geus salat teh, Allahu Akbar gitu kan, keur salat teh urang mah mikir kaditu kadieu lain khusyuk ka Allah. Matak minimal para ibu sadayana ketika urang salat, terutama dina bulan Rajab ieu tingkatkeun salat urang. Kumaha supaya salat urang khusyuk teu mikir kaditu kadieu, minimal cek Imam Ghazali ge carana khusyuk teh napa Quran ngamaknaan bacaan anu keur dibaca urang hartian ku hate urang. Itu cukup cek Imam Ghazali ge khusyuk da emang khusyuk mah papariti Allah. Atanapi bacaan urang usahakeun jeung makharijul hurufna, mata penting urang praktek ibadah naon? Ibadah salat. Contoh bunya urang rek salat teh siapkeun diri urang bahwa urang teh rek menghadap ka saha? Rek menghadap ka Gusti Allah. Urang oge kan rek menghadap pejabat persiapanna 100% leres teu. Ieu rek menghadap ka Allah nu nyiptakeun nu ngahirupkeun jeung nu bakal ngamaokeun ka urang nu ngarizkian ka urang. Mata usahakeun mukenana cing sae, sajadahna cing sae, cing nu bersih. Padepkeun diri urang ka Allah. Kudu boga rasa
anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarah. Seolah-olah itunya urang ningali ka Allah. Walaupun urang teu bisa ningali ka Allah tapi Allah ningali ka saha? Ka urang. Contoh kieu jika aya pamuda nganyang ka calon mitoha. Pemuda eta teh berendak lantaran boga rasa ditingali ku calon mitoha rek minum oge bismillahirrahmanirrahim. Bismillah heula biasa tara bismillah ge. Bismillahirrahmanirrahim. Geus alhamdulillahirabbil. Gitu kan? Naon sababna make bismillah biasana ge tara? Sabab boga rasa calon mitoha ningalikeun. Padahal calon mitoha mah teu ningalikeun acan laras teh. Sabab boga rasa ditingali di kuping ku saha? Calon mito itu ku makhluk orang seperti kitu ari ku Allah teh seperti kitunya. Ketika salat teh merasa ditetep ditingali di kuping ku Gusti Allah. Mata seseueurna ayana Isra Mi'raj teh pikeun naikkeun ka tauhidan urang sadayana ka Allah. Rasul diisrokeun dimi'rajkeun memang secara detailna nama aya istilah panggubungah ti Allah. Sabab dina waktu harita Rasul ditinggalkan ku paman tercintana anu selalu ngabela berjuang karena perjuangan Rasul anu ngorbankeun tanagana bahkan aya nu ngorbankeun hartana teu aya di iwati Siti Khadijah nu ngorbankeun hartana pikeun dakwahna Rasul. Bahkan Siti Khadijah nyarios kieu ka Rasul, wahai baginda Rasul, seandainya anjeun rek dakwah tuluy anjeun manggihan walungan tu aya sasakan gali tulang-tulang kuring pakai sasak. Dalam arti Siti Khadijah bener-bener cinta ka Rasul, cinta ka Islam. Matak Siti Khadijah mah bu istri anu kenging salam nage langsung ti Allah. Ada Siti Aisyah mah kan ti malak Jibrilnya, ada Siti Khadijah mah ti Allah. Bu lamun urang kenging salam ti kabogoh bingah teh bu, kapungkur bingah teh bu. Bingah teh lamun urang kenging salam pasti bakal bingah leres teh. Ieu mah kenging salam lain ti makhluk ti Allah. Sabab Siti Khadijah geus ngorbankeun hartana kanggo dakwahna Rasul. Jeung benten Siti Khadijah mah para ibu sadayana karek ge ningal wajahna Siti Khadijah mah masalah anu aya di luar teh masalah Rasul teh leungit satengahna. Cih, bu, ari ibu-ibu ketika ditinggali ku salaki sok leungit tara masalah salaki. Karena nambahannya balik ka imah teh salaki teh keur mah capek di luar imah teh ningali pamajikan juga kuntilanak. Bu kerawat reuwih nya korongan irungna deui. Cepieuna congean deui. Aduh. Sukuna romehon jeung kengkeongeun. Awakna bau kelek. Bau tarason jeung GPU. Utangna ditunggu ku tali rapia. Teu betah ningali pamajikan di mana teh. Di imah teh keur masalah kitu loba naon. Masalah datang ka imah nambahan naon. Masalah akhirnya pamasalah kitu hayang kaluar di ti imah leres teu. Bu hayang satia teh salaki bu. Maka kudu bisa jadi servis memuaskan buat suami. Siti Khadijah mah ketika Rasul kasumpingan ku malak Jibril, Rasul ngaraoskeun ruas aya manusiawina Rasul, tetapi dongkap ka bumi penak jeung Siti Khadijah. Masya Allah cek Siti Khadijah ka dieu ditangkep eta Rasul teh ka belah katu masih keneh aya teu? Teu aya. Masih keneh aya teu? Rada kurang. Ka belah kenca berdikakeun kalahunan pas terakhir Siti Khadijah muka auratna dipandang wajah Rasul masih keneh aya teu? Teu aya rasa kasieun. Naon sababna? Oh cek Siti Khadijah berarti bener ieu malaikat anu sumping ka anjeun nya eta malak Jibril. Itu kehebatan Siti Khadijah. Disambut bu Siti Khadijah mah lamun Rasul wih teh disumping buka panto. Aya urang ngosok muka panto lamun salaki ka imah tara bu. Taranya tingali heula urang mah mawa duit teu gitu kan. Kadang nyarekan urang mah diisuk di sawah gitunya teu bawa cau-cauacan. Waduh salaki teh keur mah capek gitunya dicarekan atuh begang salaki teh keur mah begang coronanya sambut bu kalebet geus ti sawah teh bersihan tilas maculna teh osok bu ngabersihan romehan kengkeun taneuh dina kuku sawah osok tara bu tara deui wae nya.
calikeun dina kursi Kang bade cai herang, cai kopi, cai susu aya we cai herangnya. Cai herang teh cai murah Bu. Yo cai herang ge cing janten kakiatan we kanggo ibadah yang penting ikhlas. Leres. Raos teh Bu lamun dipastikan cai herang tapi bahasana sae. Raosnya sok sanajan cai susu atau cai seprit lamun bahasana teh tah inum cai kopi, cai susu, cai seprit. Tadi menang anyuk tadi tetangga lagi ave itu bisa anyuk deui pokona mah. Wah. Susu teh amis Bu tapi bakal karasana pahit. Lamun mikeuna bari judas-judis kitunya. Leres teu. Osok kitu tara Bu nawisan kacaroge cai. Dicalikeun dina kursi bade tuang heula, bade tunggang heula gitu kan. Bisi salaki urang teh kesangan bersihan kesangna lap Bu osok dilap ku tisu. Osok cenah kulap ke kesed Allah eta mah. Bersihan kesangna teh ti sawah teh. Masyaallah aya awe kitu luar biasa. Bisi hareudangeun geberan Bu kipas kuihid. Atana pita aya kipas kuih tiupan Bu salaki teh. Ciuman Bu tarangna nyium tarang salaki teh sarua jeung nyibur nyium Ka'bah jeung Hajar Aswad. Komo salakina hideung jiga Ka'bah mah. Gede ganjaran teh nya. Man kabayang ieu lamun ayeuna salakina teu hadir, ibu-ibuna hadir ngamanfaatkeun ilmu balik ka imah teh nyiuman salaki. Ieu pamajikan aing cenah asupan jurig. Naon ieu geus ngaji teh? Ngamalkeun ilmu kan, gitu kan. Osok tara kitu Bu. Tara deui wae. Bade diamalkeun moal Bu. Nyaah teu kacaroge Bu. Nyaahnya kudu nyaah. Leres teu. Maka kuana sakitu tingali kumaha Siti Khadijah melayani Rasul. Dugikakeun Rasul mah cintana ka Siti Khadijah walaupun geus nikah jeung Siti Aisyah. Rasul masuk sempat ngucapkeun nami minamina Khadijah. Rasul sedih ditinggalkeun ku istri tercintana, maka Rasul ku Allah di Isra jeung di Mi'raj. Dalam arti lamun kurang ditapakuran para ibu sadayana. Ketika Allah masih angka sedih ka urang, ketika Allah masih angka bingung jeung ka susah ka urang, maka cing sabar, yakin di balik kasedih, kasusah jeung kabingung Allah bakal masihan kabunga. Buktina Rasul ketika sedih ku Allah dibungakeun, diisrokeun jeung dimi'rajkeun, anu mana para nabi nu sanes para rasul nu sanes teu pernah diisra jeung dimi'rajkeun iwati Rasul. Tak mudah-mudahan di balik kasusah, di balik kasedih urang sadayana digentian ku Allah Subhanahu wa taala ku kabunga, asal urang bar syukuri apa yang ada. Laras teu dinikmati hirup mah. Da lamun teu dinikmati mah moal nikmat nanaon ge laras teu. Lamun dinikmati mah sabab ieu takdir Allah, paparinti Allah, Gusti geus masihan ka abdi. Alhamdulillah nikmat hirup kitu lamun urang selalu bersyukur karena nikmat anu dipasikeun ku Gusti Allah. Tah ieu teh ayana Isra sareng Mi'raj dina wengi ayeuna urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana dikaruatkeun iman Islam amin. Dijalembarkeun milik rezekina, disehatkeun lahir batina, dipaparin keturunan anu soleh tur soleha, dihapunten dosana, sagala rupi pamaksadan urang ku barokahna urang ngalakukeun takdiman ka Rasul cing dibalas ku Allah kudu langkung ageung. Nu geus dikorbankeun harta urang, tanaga urang masing ku Allah digentosan kudu langkung ageung. Para guru, para kiai, para ulama di tempat mudah-mudahan cing dipaparin kesehatan jeung sareng batinah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pilu anak disimkuri mudah-mudahan disimkuri istiqomahkeun ku Allah dina ngamalkeun ilmu. Nas'alukal ijabah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu biasa dibunyikan kirang sareng kumaha yang dihaturkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.